penjaga kuduna lah mun aya rugi arisan tanaga we. Sesama penjaga ke bikin persatuan. Lamun aya rumah ambruk, rumah bantuan aya saha deui ame kuat. Gitu. Ayeuna teh tos sa sasih di ICU. Atuh tos jadi istri. Atawa anu rek nikah yeun ke kaharepna. Re, ente lamun boga program boga budak deui. Lamun boga program kade asih teh ulah di ya, jadi lamun boga pamajikan ya di ngarora ya. Terus istri sana, kan? Iya, cara ini rumahnya teh. Boga program boga budak deh, lamun boga program kade asih teh ulah di, bikin ke budak, emang dantong. Istri kan waliman, istri kan waliman. Jadi wayahna, tate dina asi ya, di air asi itu ada imunitas tubuh, antibody, KB itu diberes sangu, itu diberes nangga, itu diberes asi mah, beres. Gitu, lamun ayeuna usul imunisasi, asi itu paling sempurna. Isi imunitas tubuh kade nyari kalau dibiarkan kade mana mana dayanya ya mah pak apa sebalik pak ah genap dalapan tuh tosarku genap dalapan. Tapi kuat kene. Kuat ta? Kuat kene ta? Kuat naon? Hah? Damal kia. Damal kia. Sasapu kuat kene. Heeh. Luwi kia ta. Apa SD mana? Oh, itu bantak. Sabaraha urang punya kene? Dua. Duaan. Kaenda. Oh, sanajan duaan. Dua anak yang ngerti apa beda tuh? Oh iya, papa ente. Oh iya, Chan. Aku nak untuk menang-menangnya. Keselamin apa? Hah? Keselamin. Oh, ayah bingung untuk bisa diasuhkan di 38 tahun. Saratan anak kurunu. Iya. Beres. Tak, ayana, aku, iya, jantan ayana dikempelkan di dia nuka hiji abdi, nitip sekolah, ya, nitip sekolahan, etate, tanggal walad abdi, jantan upami bapak, ibu ngariksa sekolahan, sami sareng, ngabantosan simpuring, sama belamun ayah sekolah kumah-kumah, abdi tanggal walad, gitu, ayo ngasih kubo-kubo lah, ibu naon gitu, ya, ayo ngaku bros, naon, ayo bocor, kan abdi mah mungkin terang hiji-hijina sekolah. Anu terang saha kepala sekolah jeung bapak-bapak. Gitu. Jadi wayahna abdi nitip bantosan abdi nya. Mun aya nu bala beresan. Terus ulah sok dudurukan di sekolah. Hah? Nya bisi ka duruk sekolahan. Kan urang gaduh program. Gaduh program namina naon? Ah,
Namina TDBA. Naon TDBA teh? Tatanen dibale atikan. Naon maksudna ngenalkeun deui barudak jeung guru-guruna? Kade budak jeung guru jeung penjaga sakolana nangis paroho. Paroho ngariksa kana taneuh, kana cai, kana pepelakan. Itu ngajarkeun naon deui? Ngajarkeun miceun sampah, miceun runtah anu bisa hancur kana jarian deui, kana banana circle ayeuna namina. Banana circle teh jarian anu buleud dipelakan tangkal sawu. Sawuna bisa diala, pelakan tangkal sampe, daunna bisa diala, sampahna hancur. Geus hancur sampahna bisa dijieun pupuk deui kitu. Ngajarkeun adat istiadat, ngajarkeun kebiasaan kolot urang kapungkur. Sakolaan kudu diajarkeun deui, sabab naon? Ayeuna mah geus teu beradab. Miceun sampah sok sangeunahna. Urut sarimi, bus. Urut ieu kulit endog, hijikeun. Urut cilok sesa, hijikeun. Urut botol aqua, hijikeun. Geus kitu. Asup kana keresek di talian. Geus di talian naik kana motor, Supra Fit. Honda Fit, kantelkeun. Rek init ka SDN 2, SDN hiji teu talangtang, din. Beladinya tadi dengan SMK Tilo. Ayah numpuk sampah ngiluan kadinya di tinta. Oh, bau ban. Terus kayaknya jadi gas metana. Bau. So, berada mana jeung kolot urang baheula? Kolot urang baheula di sisi dapur, di tuarkeun dapur sok aya urut tempe asupkeun, urut sagala asupkeun tanggung kadinya. Buruk kadinya, alus dipake pelakan. Nah, betul juga ngajarkan eta. Lamun orang segala kudu meuli, pupuk kudu meuli, anu untung saha? Nya bandar, bandar pupuk makin beunghar we, nu kere-kere we tetep. Kusabab pupuk we rek melakangku kudu dipupuk ku Korea. Dipupuk ku Korea di dahar ku kangkung, kangkungna di dahar ku si Heri. Sama juga ada Korea. Itu maksudnya apa? Jadi plastik. Ayeuna rokok plastik dihijikeun diduruk entong. Lamun plastik didurukan, ieuna karbonna kaluhur kana. Tan ngalubangan ozon. Ozon teh sarua jeung payung. Payung. Jadi lamun bapak ibu dudurukan, oke jadi efek rumah kaca. Efek rumah kaca itu lain, haksa gitu lain. Bapak ibu dudurukan jadi gas rumah kaca. Itu oke jadi itu. Nojosan ojon, payungan, toblosan itu tak. Dudurukan bapak ibu. Lamun dudurukan di SD, hiji cita langungkul mending. Kabeh Sapurwakarta dudurukan, coba bayangkan. Kaca sesos, karena payungan itu. Bocor ya payungna. Panas ya tuntunan mah. Geus ojona beak. Aya kahirupan. Moal. Ayeuna geus makin panas kan? Makin panas ka Panayasan geus beuki panas. Ka Lembang teuleuh tiris. Ayeuna panas. Sabab naon? Geus loba nu bocor. Ojona. Saha nu ieu bocor? Tuh pabrik-pabrik. Nama pabrik palain lain pabrik unggul termasuk sumbangan tim penjaga sekolah nusok dudurukan gitu oke matang diduruk duruk deh nya segala didurukan urut nebang naon nebang tangkal cau nebang tangkal naon ke hujan awi tumpuk weh cacang sing leletik komo urut jukut tumpukan, nggak sih tumpukan, tutup engke, tarik pakai urut, sepanduk urut naon, tumpuk, namun bisa dilapisan, lapisan ayah kotoran sapi suken, ayah kotoran tai domba suken, tutup, eta metode pengembosan brekele, bisa gitu salah sahijina, jadi ulah segala di dulu, ayah plastik kumpulkan we, itu kumpulkan.
ya plastik alaku ayo nama ya lir ada lembura kasih talang hiji ayo urut-urutukan sunat ya ya so ngana gampang nawai itu dah wah gampang horea dulu diri lembu gampang komo lamun anu nyemprot jukut make obat mah obat naon namanya teh teh ah berarti osok naon herbisida ya engke malam mulai jukut naon disemprot karunya cacing nya kan padahal cacing teh anu nyemburkeun tanu itu kan di handap tanu teh loba mikroorganisme semprot tarae kan. Ya. Oke. Itu nya. Nuhun iya aya titipan ieu teh tina zakat fitrah. Ya, tina zakat fitrah keluarga besar dinas pendidikan Bapak Ibu guru dibagikeun ka urang sadaya. Anu mareyogikeun. Agengna sabaraha? Aya 150 ribu. Ini hiji ya. Oh, sudah diuti. Yang hari ini nggak hadir, suruh ngambil ke Pusing Nisma atau nanti ke siapa dititipin. Ada yang tidak hadir? Nah, atau kalau mau dititipin boleh dititipin ya, asal lebih weh. Nah, awang sini datang lah, sini datang ke saat. Ah, bisa datang ke PGRI hari ini boleh, besok boleh, hari Rebo, nges. Nah, pre maksudnya istirahat. Itu nya, hatur nuhun ka saraya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padang kaya eh blek-blek lah. Oh. Nah, kan itu nya, barisnya kan itu kan. Oke. Tasan. Iya, makna tatakan. Iya. Kita mau kira-kira saya tadi ngomong naon di hareup. Saya THR cenah kita. Ya mah. Ya tah. Ya tah. Pakaian udah sambil tes. Di rumah sakit sah. Kamu sih. Kamu sih. Ini